Get it when I get back. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu aribab al-awwalu anu kahiji fi fadilatil ilmi eta tetep dina ngabahas kautamaan ilmu wal ulama sareng ulama. Qala ngadawuh saha an-nabi kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam libni Mas'udin ka Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Ya Ibnu Mas'udin, hai Ibnu Mas'ud, julu suka ari diukna anjeun saatan kalawan sak jam fi majlisil ilmi dina majelis ilmu la tamassu barina teu nyepeng anjeun qalaman kana pena wala taktubu sareng teu nulis anjeun harfan kana sahuruf khairun eta leuwih alus laka pikeun anjeun in itqi alfi raqabatin tibatan ngambardekakeun 1000 abid wa nazruka sareng ari ningalina anjeun ila wajhil alimi ka wajah alim khairun eta leuwih alus laka pikeun anjeun min alfi farosin tibatan 1000 kuda tasaddaqta anu nyadokohkeun anjeun biha ku itu faros fi sabilillahi dina jalan Allah wa salamuka sareng ari salam anjeun alal alimi ka alim khairun eta leuwih alus laka pikeun anjeun min ibadati alfi sanatin tibatan ibadah 1000 tahun. Wa qala sareng ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqihun ari hiji jalma anu ngarti wahidun anu sahiji mutawarriun anu apik asyaddu eta leuwih banget ala syaitani ka setan min alfi abidin tibatan 1000 abid tukang ibadah mujtahidin anu rajin jahilin anu bodoh wirain anu apik. Wa qala sareng ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fadlul alimi ari kautamaan jalma anu alim alal abidi di saluhureun jalma tukang ibadah kafadlil qamari eta tetep saperti kautamaan bulan lailatul badri dina malaman purnama ala sairil kawakibi kana sasesana pirang-pirang bentang. Wa qala sareng ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manari sajalma intaqala eta pindah itu man liyata'allama karena yen diajar itu man ilman kana hiji ilmu gufiro maka dihampura lahu pikeun itu iman qabla ayyah tua dina samemeh yen ngalengka. Wa qala sareng ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akrimu kudu ngamulyakeun aranjeun kabeh al ulama ka ulama fa innahum maka saenyana ari itu ulama indallahi munggu Allah kuramau eta anu dipilih mukramuna tur anu dimulyakeun. Wa qala sareng ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manari sajalma nadhara eta ningali itu siman ila wajhil alimi kana wajah alim nazratan kalawan sakali ningali fafariha teras bunga biha ku itu nazrah khalaqo maka nyiptakeun saha Allah Gusti Allah taala makhluk Allah min tilkan nazrati tina itu ningali malakan kana hiji malaikat yastaghfiru menta panghampura itu malaikat lahu pikeun si iman ila yaumil qiyamati nepi ka poe kiamat. Wa qala sareng ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manari sajalma akrama eta ngamulyakeun itu si iman aliman ka hiji alim faqad akrama maka nyata ngamulyakeun itu si iman ni kami. Waman sareng ari sajalma akrama eta ngamulyakeun itu si iman ni ka kami faqad akrama maka nyata ngamulyakeun itu si iman Allah ka Gusti Allah. Waman sareng ari sajalma akrama eta ngamulyakeun itu si iman
Allah ka Gusti Allah, fama wahu maka ari tempatna itu si man al jannatu eta surga. Wa qala sareng ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, naumul alimi ari sarena jalma anu alim afdalu eta leuwih utama min ibadatil jahili tibatan ibadahna jalma bodoh. Wa qala sareng ngadawuh saha Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana risa jalma ta'allama eta diajar itu si man baban kana bab minal ilmi tina hiji ilmu ya malu bari ngamalkeun itu si man bihi kana itu ilmu awalam ya'mal atawa teu ngamalkeun itu si man bihi kana itu ilmu kana maka bukti itu si man afdalu eta leuwih utama min an yusolliya tibatan yen salat itu si man alfa rakaatin kana 1000 rakaat tatawuan kana salat sunat. Wa qala sareng ada usaha Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana risa jalma zaro eta ziarah itu si man aliman kaji alim fakaan nama maka kaya itu si man zaro eta ziarah itu si man ni ka kami. Waman sareng risa jalma sofaha eta sesalaman itu si man aliman kaji alim fakaan nama maka kaya itu si man sofaha eta musofahah atau sesalaman itu si man ni ka kami. Waman sareng hari sajalma jalasa eta diuk barang itu si man aliman kaji alim fakaan nama maka kaya itu si man jalasa eta diuk barang itu si man ni ka kami fid dunya di dunia. Waman sareng hari sajalma jalasa eta diuk barang itu si man ni ka kami fid dunya di dunia ajelas tu maka ngadiukeun kaula hukum itu si man mai saratana kaula yaumal qiyamati dina poe kiamat. Oke, kita akan terjemahkan bab pertama ini ke dalam bahasa Indonesia. Bab yang pertama membahas tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan keutamaan ilmu dan ulama. Hadis yang pertama, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, wahai Ibnu Mas'ud, engkau duduk dalam suatu majelis ilmu selama 1 jam dalam keadaan tidak memegang pena dan tidak juga menulis, itu lebih baik untukmu daripada memerdekakan 1000 hamba sahaya. Engkau melihat wajah seorang alim, itu lebih baik untukmu daripada 1000 kuda yang engkau sedekahkan di jalan Allah. Engkau mengucapkan salam kepada seorang alim, itu lebih baik untukmu daripada engkau beribadah selama 1000 tahun. Kemudian hadis yang kedua, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, seseorang yang memahami syariat yang warok atau teliti lebih sulit bagi setan untuk menggodanya daripada 1000 orang yang rajin ibadah, yang bodoh dan teliti. Hadis yang ketiga, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, keutamaan seorang alim di atas seorang abid itu seperti keutamaan bulan pada malam purnama dari bintang-bintang yang lainnya. Hadis yang keempat, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang pindah untuk mencari ilmu, maka Allah mengampuninya sebelum ia melangkah. Hadis yang kelima, muliakanlah ulama, karena sesungguhnya para ulama di hadapan Allah itu terpilih dan dimuliakan. Hadis yang keenam, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang memandang seorang alim dengan sekali pandangan, kemudian dia bahagia dengan pandangan itu, maka Allah menciptakan 1 malaikat yang meminta ampunan untuknya sampai hari kiamat. Hadis yang ketujuh, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang memuliakan seorang alim, maka dia memuliakanku, dan barang siapa yang memuliakanku, maka dia memuliakan Allah, dan barang siapa yang memuliakan Allah, maka tempat yang pantas baginya adalah surga. Hadis yang ke-8, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidurnya seorang alim lebih utama daripada ibadahnya seorang yang bodoh. Hadis yang ke-9, barang siapa yang belajar 1 bab dari ilmu
kemudian dia mengamalkan ataupun tidak mengamalkan ilmu yang dia pelajarinya, maka itu lebih utama daripada ia salat sunat 1000 rakaat. Hadis yang ke-10, Nabi SAW bersabda, barang siapa yang berziarah kepada seorang alim, maka dia seperti berziarah kepada. Dan barang siapa yang berjabat tangan dengan seorang alim, maka ia seperti berjabat tangan denganku. Dan barang siapa yang duduk bersama seorang alim, maka ia seperti duduk bersamaku di dunia. Dan barang siapa yang duduk bersamaku di dunia, maka aku akan mendudukkannya bersamaku pada hari kiamat.